Allah. Kumaha teh? Kiwari bagi kahirupan geus model kieu aing yo. Hayang gawe ke pabrik. Ijazah ge aing cuma lulusan SD. Gusti. Bisa asup tapi kudu nyogok. Ribet amat perasaan aing. Deuk ngingu kotok di lembur, besingan asup ke kebon tetangga. Sieun denda aing. Serba salah amat hirup ieu. Mana engke mah rokok bakal naik. Mana aing kuari bae geus teu kabeuli ka nu rokok ge. Nang saukur sabatang sabatang. Eta pun aing loba perena ngarokok. Geus kadoang sekolah bae ngarokok loba perena aing ieu. Gusti kabina-bina ieu. Endog. Mantap amat anginna, sepoi-sepoi berasa di pantai. Buset. Kaget aing, mun aing mah dia kebo. Salah be dia aing disuruhkeun jeung kebo. Haram jadi lu naon ge dia. Aing kepleset bae. Hari dia. Lagi apa keur naon? Cager kami. Amin. Ih, pan amin. Makana dia tak olah loba teuing ngahuleng. Ditanya naon jawab amin. Ih, logog sia. Dia deui nanya nak doang beledogan. Nanya merepet panjang gitu. Ih, blok lagi dong. Iya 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 iya. Hampura hampura. Emang aya naon deui eta? Mani beuki ngajeroan bae eta ngalamun. Entah. Apa? Entah. Yang angker para rusing meureun. Ari dia pusing ku naon sih? Geus kieu bae. Dia hayang boga bogoh geulis henteu? Atuh hayang lah. Komo kasih Neng Ulis mah. Lope jasa aing. Jakal Neng Ulis nanti lope kanu aing. Geus ulah loba omong. Milu jeung aing. Masalah cewek mah beres. Bener dia, Dok. Bener, Dok. Ayo dia berangkat lah. Ayo berangkat. Iya nah nah. Ulah macem-macem dari dia. Siap, jaga sikap berarti. Siap cicing bae. Oke. Aku macet aing dia. Oke, siap. Ayo. Mundur aja. Mundur aja. Assalamualaikum. Bah. Assalamualaikum. Bah. Assalamualaikum. Bah. Waalaikumsalam. Aya naon, Ding? Iya, Bah. Kurang nganteran baturan ieu nu goreng ieu, Bah. Tapi nabi nah dia mah Dok aing disebut goreng teuing. Geus cicing teh dia mah. Geus kumaha cek aing. Awas geun Dok, lanjutkeun. Kumaha cara teh lah supaya si Ulis kakelepakan kanu aing. Tong geus pokona mah paten ieu mah pokona mah paten dong. Oh, sing kumaha cek dia bae lah. Oh, geus ayo. Sok sok sok. Mang arasup arasup. Sok. Salawit, salawit. Handep bae. Handep bae. Di handep bae, di handep ulah dusu. Calik sok calik di dinya. Kumaha? Iya bah, hayang kana cewek cenah bah, kumaha? Oh, perkara mudah eta mah. Ke kedeung, abah nyokot cai heula. Iya bah. Pokona mah di sana naon urut bae. Odok lah aing. Abah ieu mah paten manjur pokona mah. Odok lah aing. Tunggu cicing bae. Odok, siap. Urut bae nya. Oh, yang penting si Ulis kakelepakan aing. Oh, pasti eta mah. Tah, caina. Iya serius bah, caina. Atuh serius. Emang euweuh gelas, Bah? Ih, lain teu masalah teu boga gelas. Ieu syaratna. Tah, didoaan ku abahnya. Ke diinum ku maneh. Sesana disemburkeun ka budak. Huh, geus. Buset, eta kabina-bina. Wate kobok gitu. Eh, lamun lain demi si Neng mah ku aing. Teu hayang aing. Nah, nah. Serius bah ya, Bah? Ih, ulah nempo carana hasilna. Oke, Bah. Dok, dia yakin. Yakin, Dok. Beneran yang kesulit. Beneran aing, Dok, ya. Nurutnya. Oh, geus aing udah. Tapi hampura ya. Di tanah kos kieu ku si Abah ya. Oh, aing. Moal naonnya. Geus keur kieu mah aing wayahna bae teu unggal ku wae. Aing ari kieu carana mah. Aing ka tempo kasep. Malah kaduang nyingnying. Abah sih. Ini basih doangnya bau jigong si kodok eta. Ih. Aing. Untuk ongkap doang aing. Hampura, Dok. Hampura. Bahasa kitunya Bah nya. Baliknya, terus nuhun ya. Bah, turunnya Bah ya aya. Is, ulah. Swi, Bah, swi. Ulah, ulah, ulah. Ih, ulah, ulah. Jadi enak kan orang. Ulah. Ulah, ulah ditekan. Dasar ih. Yang geus ari maksamanya. Nah, sok, sok. Coba assalamualaikum. Doakeun ku Abah. Ayo, ayo, ayo. Bah, nuhun. Ayo, ayo, ayo. Bah. Ayo, ayo, ayo. Eh, Bah nya. Eh, Bah. Ayo, ayo. Eh, Bah. Ayo, ayo, ayo. Buset dia mah, Dok, aing main sembur naik kenceng gitu. Geus, Dok, ulah loba omong. Yang penting mah khasiatna cobaan ku ari ka peuting ya. Oke. Ih, mani malek eta oke. Oh, geus, nu penting maneh ulis tadi lope-lope kanu aing. Nah, gitu ge. Geus, kieu bae ka peuting ieu cobaan mumpung semburanna masih haneut. Mantakan keburu basi, Dok. Oke. Ayo, dia. Ayo tenang. Si Abah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Neng Ulis. Waalaikumsalam. Wah, ada cowok ganteng. Aya naon ah, nyaman saha? Teu aya naon, cuman hayang panggil jeung si Neng bae. Oh, emang ah sahanya? Masa teu apal? Kasih anu ganteng kalem teh ya. Sumpah poho Neng mah. Mantap. Cai si Abah manjur euy. Ah, sok lalagaan. Ieu urang si Nurdi alias si Endog teh ya. Oh. Kunaon, Neng? Henteu, asa beda ku ari mah mani kasep pake pisan deui jadina kasep pisan. Oh, aa endog. Sok atuh diuk. Oh, atuh ti tadi tah pegel aing ngejuleg bae ka si gatulak tundun. Di luar apa di jero? Geus lah di luar bae adem. Sok atuh diuk a. Dek minum naon? Ndek kopi, ndek susu, ndek teh, ndek naon? Atuh nu aya bae tah dikeluarkeun kabeh. Gi bawakeun minum aya endog. Ke kedeung. Iya, minumna. Ih, hatur nuhun, Gi. Ai ai si Anggi ayeuna mani geulis euy. Waduh, jadi bingung pilih si Anggi apa si Ulisnya. Gi, ti dieu heula nya, tangguan andog sing kabur. Aing dek bab heula. Nya sih sok gerak ka ditu. Gi, gelis amat sih. Ah, masa sih? Ando mah bisa bae. Beneran, Gi, sumah bae. Sumpah, A, lain sumah. Maklum grogol. Grogi, A, lain grogol. Kebon jeruk yang beledug ke hulu A. Beuh, marah. Atuh jengkol jing sih. Jengkel atuh Neng, lain jengkol. Ceritana balas dendam. Gi, tadi tuh mabur. Ih, kok ngusir? Sia marah. Naon ja sia senyum-senyum jeung anduk aing. Aing mabur, hakan tak ku sia lebok tak anduk. Aduh, nanan budak ya jadi ribut kieu. Hei, emang bener-bener ya Ramon si Abah naon ieu. Maafnya, kebel. Iya aya kue sesa. Sok diemu, tah caina geura diemam. Buset, si Ulis saking tergila-gilana ka aing. Ngomong ge mani pabulit kitu. A, senyum ge kan Neng. Terus kumaha ieu? Urang jadian ieu. Ya udah, tapi janjinya anduk ulah selingkuh. Pasti sayang. Mantap cai si Abah manjur. Atuh ah diemu. Naon anu diemu? Jandakna doang. Kabina-bina. Nawarana ge endekna eta dibawakeun. Buset, kabina-bina. Entos Neng, geus peuting arek balik. Kapan-kapan kek disambung. Ama, padahal mah Neng masih kangen ka Aa. Nyantos ge ari nek uih mah titi DJ nya A. Naon titi DJ? Hati-hati di jalan Aa. Oh, oke sayang. Ah, pamit pulang heula. Assalamualaikum. Sayang. Mantap, mantap. Si Ulis udah lopek kan aing. Bejaan si Ardi lah, mampir heula. Ih, dok, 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 mantep dok. Mantep naon dia haram itu ada yang tabrak-tabrak bae dia. Cai si Abah manjur, cai si Abah. Manjur dok. Kuari si Ulis geus lope dok kena aing mantap. Wih, lu bener terus. Ih, terus. Beneran. Atuh mantep cai si Abah manjur. Ih, cek aing ge naon dok. Nah, terus acara selanjutnya kumaha dok? Dikawin tah ku dia? Entah, dijalani aja dulu. Apa? Entah. Apa? Entah. Entah woi. Stop, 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 stop. Sudah guys, videonya segitu doang ya guys. Terima kasih buat semuanya yang udah menonton video kami. Terima kasih, jangan lupa like, komen, dan subscribe guys. Hah? Woi. Sampai bertemu di episode Selanjutnya. Dadah. Nonton pemain tuh. Wuh, guys, syuting nggak gagal itu nggak asik. Sudah biasa. Aduh. Lanjut. Lanjut, siap. Iya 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 iya. Jakal nih. Aduh. Buset, lokasi syuting penonton. Aduh, si Montok juga ada tuh. Montok PHP di pingin ikut syuting tapi nggak berani muncul. Tolong sih dok, lanjut ke. Mulai ada ibu-ibu guys, ibu-ibu guys. Ih. Ayo, ayo, sesuguhan ya. Ini. Iya. Guys, lagi syuting kentut, parah, astagfirullah. Allah Akbar. Yang kayak gini, astaga. Grogi a, lain grogol. Yok. Di itu mabur. Belet ya. Marah. Belet. Si Ana marah, si Ana marah. Si Ana. Si Ade namanya. Ya. Ih. Parah dah. Action syuting perang puak. Ya ampun, rusak. Kemalaman nih. Ayo.